Katilu rukun puasa. Rukun puasa tilu perkarana hiji niat ti peuting saban poena kitu soteh lamun puasa pardula, lamun sunat kenging memeh lohorna. Rukun puasa teh aya hiji niat kudu unggal wengi. Upami enjing narek puasa berang narek puasa maka wengi nate kudu naon, kudu niat, kudu unggal wengi, kudu unggal wengi soteh niat puasa. Lamun puasana puasa wajib, lamun puasa pardu teh upami puasa sunat mah bisa niat nate memeh lohor, seperti puasa Senin Kemis bisa niatna memeh lohor. Misalnya teh cek de altem urang teh candahar can nginum ieu teh heg poe Kemis candahar can nginum urang teh can ngalaksanakeun ngabatalkeun puasa ieu teh heg memeh lohor meuni keneh puasa niat teh tah jadi eta teh. Ari puasa naon mah sunat, puasa sunat mah model puasa Senin Kemis. Tau pami puasa pardu mah keukeuh kudu unggal wengi, kudu memeh subuh niatna i puasa pardu mah. Nu kadua rukun puasa teh ninggalkeun anu matak ngabatalkeun. Nu kaduana rukun puasa teh naon? Ulah atawa kudu ninggalkeun perkara nu matak ngabatalkeun. Sagala perkara nu matak ngabatalkeun kana puasa kudu ditinggalkeun, kudu dijauhan. Kitu soteh lamun ingat. Atuh lamun poho mah poho naon? Poho kalaka ngalaksanakeun pangbatalan puasa. Misalnya deal teh keur naon? Keur puasa. Pek teh kalaka nginum ngeun pedah poho. Eta mah teu batal dan naon? Da poho ngeun lamun keur geus ingat keur nginum atawa keur dahar, inget no ieu teh kalah dahar puguh puasa. Wayahna naon? Utahkeun. Lamun can asup kana jero beuteung mah dina mulut keneh inget kalah kadahar puguh puasa. Burakeun utahkeun engal. Paham? Jeung pamilihna sorangan jadi batalna puasa ku ngalaksanakeun pangbatalan puasa teh lamun ngalaksanakeun pangbatalan puasa na pamilih sorangan lain dipaksa. Atuh lamun teh mah deal keur naon? Keur puasa dipaksa ku jalma anu kondisina saluhureun deal. Misalnya teh kieu deal keur puasa dipaksa ku jalma anu mawa pistol, mawa bedil, pistol lah contohna teh. Cek eta jalma anu mawa pistol teh bari nodongkeun senjatana. Deal batalkeun puasa teh. Lamun teu dibatalkeun ditemak sia ku aing. Deal teh atuh we ngabatalkeun naon? Puasa. Tah eta teh teu batal puasa deal teh. Tiasa dituluykeun. Tiasa dituluykeun. Naon sababna? Sabab deal teh ngalaksanakeun pangbatalan puasana pernah dipaksa. Kunaon pernah disebut dipaksa? Sabab anu maksa na kategori na bakal ngelehkeun deal da mawa naon? Bedil mawa pistol. Kumaha lamun kieu? Lamun deal dipaksa na ku jalma anu sahanapeun deal eta mah teu bisa ngabatalkeun puasa. Misalkan deal keur puasa torojol budak sahanapeun paud mawa nyere. Cek budak anu sahanapeun paud umurna bari mawa nyere teh deal batalkeun puasa teh. Lamun teu dibatalkeun rek digebug ku nyere. Tah eta mah lain kaasup kategori pemaksaan eta mah. Naon sababna cing? Sabab jelema anu maksana oge lemah. Sahanapeun. Naon sia teh cek deal teh kalah. Naon maneh teh kalah maksa ka aing bareng kitu paling ge. Beda jeung nu tadi.
anu nodongkeun pistol eta mah saluhureun kakuatanana sehingga lamun teu digugu eta nu nodongkeun pistol kete dialna di dor. Naudzubillahi min dalik tah itu contoh maksa. Kedah paham? Paham. Nu hiji mah ku ngabatalkeun puasa teh moal batal. Kedua mah Nu kadua mah lamun anu maksana budak leutik deal teh wani ngalawana cek budak leutik anu deal wani ngalawana teh batalkeun deal puasa teh lamun henteu dicepret ku nyere pek teh deal teh kalah kanaon ngabatalkeun puas padahal mah deal teh bisa wani mampu ngalawan eta budak batal puasa deal batal lamun kitu mah. Nu katilu entong wakan nu katilu satrasna batal soteh puasa ku ngalaksanakeun pangbatalan puasa lamun teh mah eta jalma nu ngalaksanakeun pangbatalan puasa teh apal bahwa eta teh matak ngabatalkeun kana puasa. Atuh lamun aya jalma keur puasa tapi eta jalma teh teu apal kana pangbatalan puasa sabab eta jalma teh jauh ti jelema cicingna teh di pulau anu naon terpencil sehingga tidak sampai akses ilmu agama. Eueuh HP, eueuh ieu, eueuh TV, eueuh nanaon, eueuh we teu nepi akses ilmu agama teh ka eta jalma teh. Jadi we naon eta jalma teh teu apal pangbatalan puasa. Atuh eta jalma teh keur puasa teh naon? Ngalaksanakeun pangbatalan puasa tah eta jalma teu batal puasana teh lamun bodona kitu gambaranana di urang mah moal aya jigana teh moal aya meureunana sabab di urang mah ilmu agama nararepi sabab di urang mah ulama seueur ajengan aya ustad aya nu ngawurup ilmu agama aya sehingga lamun aya jalma teu apal kana ilmu agama bodoh karena pangbatalan puasa lain salah ulama tapi salah manehanana ngadon teu ngaji ka ulama. Paham teh Alki? Nu katilu sanon pangbatala rukun puasa teh nyaeta jalma anu puasana kudu kategori jalma anu jadi puasana sabab aya jalma anu lamun puasa teh teu jadi puasana seperti awewe nu head. Paham? Wallahu a'lam.